Waduh, poho aing ye can minta hampura ka fans BST ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tina segala kerendahan hati mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Kalbu tak pernah memberhala atau menghantui, dan dari sanalah maaf berada secara asli. Waktu mengalir kos cai, Ramadan suci geus berakhir. Tina salah anu pernah aya, tina hilap anu sempat kaucap, pintu maaf anu diharap. Mohon maaf lahir dan batin. Tengah gema takbir, hate nunduk minta hampura. Lisan anu teu sangaja, janji anu hilap, tingkah laku anu berkenan, jeung hate anu berprasangka. Di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengahnya aya aing. Karibet amat sih dak ngomong kos kitu doang ge. Geus, kabehan be, simpel bae lah. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Action. Waktu mengalir kos cai, Ramadan suci geus berakhir. Tina salah nu pernah aya, tina hilap nu pernah sempat kaucap. Menta poho dipitukeun pohon maaf. Salah. Belum berubah sih, Ling. Keluar dulu, keluar dulu, keluar dulu. Waktu mengalir kos cai, Ramadan suci geus berakhir. Tina salah nu pernah aya, tina hilap anu sempat kaucap, mohon maaf dipintukeun, dibukakeun. Anjing goblok. Aya aing. Kadieu eta saya si Kiwong. Kadieu heula balik inget kadieu. Siapa posisi heula teh? Siapa jangan posisi heula, jangan posisi nu di bejaan. Saya lempang itu gitu. Hiji si Betet datang sia senyum ya, ieu kakutin. Hiji, dua, tilu, action. Dekatan tempo tempo posisi dan tempo kamera posisi ya. Kabelah dia kieu kieu kieu. I. Nah, ngagejelik, ngagejelik. Action. Ngomong. Oh. Tadi geus. Hiji. Urang ngilang dulu ya. Improv. Kadang, kadang tet, kadang nah, ngagejelik. Ngagejelik. Ulah ngahiji si Kiwong. Di tempatnya. Di tempatnya ngagejelik nah hiji dua tilu ngagejelik. Wah, mabuk.